Bismillahirrahmanirrahim. Wa afdalu jeng eta leuwih utama minhu tinimang itu lafad alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamina ari maca lafad alhamdulillahi rabbil alamina. Wa afdalu jeng eta leuwih utama tadi ge aya etaannya minhu tinimang maca alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi ala kulli halin ari maca lafad alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdu ari sadayana puji lillahi eta tetap kagungan Allah ala kulli halin natepan kana saban-saban tingkah titik. Wa kharaja sareng kaluar biqauli kalawan pangucap kuring lafad hamidallaha saha manjalma maksudna jalma anu bersin lam yahmad anu henteu muji itu si iman ku ka Allah akibahu dina sabadana itu bersin wala yusanu maka henteu disunatkeun naon atas mitu ngajawa bersin lahu ka itu si iman fa in syaka maka lamun mah ragu-ragu itu si jalma teh kola tah ngucap itu jalma yarhamullahu kana lafad yarhamullahu yarhamu muga ngar yarhamullahu man hamidahu kana lafad yarhamullahu man hamidahu yarhamu bunga ngarohmat saha Allahu Gusti Allah man kajalma hamida anu muji itu si man huka itu Allah titik. Wa yusanu sareng disunatkeun naon tadzkiruhu ngelinganana ka anu bersin alhamda kana muji wa inda tawalil atosi jeung dina nalika tuluy-tuluyna bersin yusami tah ngajawab jalma hu kana itu atos lisalasin kana tilu kali bersin sumayadmu tuluy ngadua itu si jalma lahu pikeun itu anu bersin tegas napikan atis bisipai kalawan kawarasan tawa kacagaran wayusirru bihi almusalli wayusirru jengalaunkan bihi kalawan itu puji saha almusalli anu keur sholat wayahmadu jeng muji si jalma binafsihi dina hatena itu si jalma ingkana lamun bukti itu si jalma teh masgulan eta anu katungkul binahwi baulin kalawan upamana ki'ih au jima'in atau wajima titik. Wa yustarotu jeng disaratkan naun rob'un narikun sora bikulin kalawan saban-saban muji jeng tasmid bihaithu yasma kalawan sakira-kira nguping hu kana itu kulun saha sohibuhu babaturanana itu si jalma titik. Wayusanu jeng disunatkan lil atisi ka anu bersin naon wad usai'in nyimpena hiji perkara ala wajhihi netepan kana luhuren bengetna itu atis maksudna mengharapkan atau diantalkannya wa khobdu sautihi jeng ngalaunkan sorana itu atis ma'am kana salagi ngongangkeun itu khobdi khobdu ku kaitu atis wa ijabatu musammiti jeung ngajawab deui anu ngajawab bersin langsung atunya wa ijabatu musammiti jeung ngajawab deui anu ngajawab bersin binahwiyah dikumullahu wa yuslihu balakum kalawan upama lafad yahdikumullahu wa yuslihu balakum yahdi muka meparin pituduh kum ka aranjeun kabeh saha Allahu Gusti Allah wa yuslihu jeung ngamaslahatkeun itu Allah balakum kana tingkah aranjeun kabeh au yagfirullahu lakum atawa lafad yagfirullahu lakum yagfiru muga ngahampura saha Allahu Gusti Allah lakum ka aranjeun kabeh kituna teh lil amri karena aya parentahan
bihi karena itu ijabatu musammitihi.